Aing meuli motor, aing meuli motor. Hui. Aing boga anak teh akeh. Mahal bang hutang lieur aing. Sia sanggar datang-datang goblok. Siap pengangguran ngajedog we kitu. Kagadang anjing oh pulungeun sama sepupu pulungeun hidupna teh. Sia eta susungutan anjing kanu gede teh. Sanajis-najisna sungut anjing leuwih najis sungut sia tah. Sabau-bauna bool muning leuwih bau tah sungut sia bieu ngarewas ka dieu. Itu balik. Sia anjing nu balik balik. Sia nu balik sia. Ieu mah imah aing balik. Imah imah mana ieu da saung butut ieu mah. Anjing bejakeun sia ku aing ka. Balik. Balik. Kok anjing teu nanya-nanya acan, Pak. Naon? Yang ditakol, Pak, yang ditakol. Ah, mung si dukuk atuh. Yang kudu dinya urang. Mung. Kuk, kalau urang lieur loba hutang lah lieur aing takol. Atuh mul aing karunya nakol maneh mah mul euy. Bae sing tarik takol loba hutang. Karunya atuh bisi bae bae bae. Sing tarik tapi nya. Karunya mul bisi binyul. Sok bae buru. Binyul bisi binyul sing bae ngomong bisi benyol atuh. Ieu geus siap urang ditakol. Sok buru. Moal naon mul? Moal loba hutang lieur aing. Kitu leuh mah. Tarik teuing atuh sia mah. Mak, mak, minta duit aku, mak. Gablek. Maneh mah kana minta duit tingalikeun tuh si Asep anjing usaha bisa kabeli mobil, motor maneh mah ngaladog we atuh ge becus-becus ngaji, ngaji oge teu becus maneh mah. Oh salat ka ditu minta duit eueuh. Atos mak nyariosna. Naon kitu? Tuh mak tingali kolot batur mah. Naon atuh kumaha kolot batur? Geus parodar kolot batur mah. Oh, bawa edan aing boga anak teh akeh. Kang, Kulan kenalan maneh? Kemarab. Mana parab? Pan api-api atuh konten karena ge. Konten aing, konten aing, konten aing. Bere konsep, bere konsep, buru bere konsep. Ada. Sia sia. Beuteung. Butak gitek bual geol. Butak gitek bual geol, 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 butak gitek. Ini banyak video emas. Nanya atuh anjing. Iraha nepi ka iraha tuh si anjing mah. Geus. Cing geus nyaho maneh mah. Ningali, cicing embung ih ningali. Kuk atuh kuk embung ih ningali. Pas ka hareup cing ningali, ningali heula sakedeung. Mana yang ningali? Heeh. Heeh. Ieu hewan-hewan langka. Heeh, ningali. Keukeuh. Ningali cicing ningali. Heuh tah. Maneh mana teu maju tah ning aing. Anjing mu aing maju atuh anjing. Tah. Neng. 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 Ye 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 ye. Kela ieu kunaon ieu? Naon? Cek aing maneh ieu teh kumaha ieu teh? Ngeng ngeng. Sepeda dek tingali dengekeun suara mah. Rek ka mana? Dengekeun atas mangga. Bapana. Naon, Mak? Itu budak teh ngaranjang wayang meuli motor cenah. Antepkeun si eta mah segala ting hayang. Heuh atuh karunya bapana aing geus karunya hayangan motor. Tong diturutkeun ting kana kebiasaan. Antepkeun heula. Kumaha atuh karunya yuk teang heula ka ditu. Di mana emang budakna? Tuh di ditu. Di mana? Tuh di ditu tuh. Yo, maneh teh sing karunya kudu jadi kolot teh maneh mah bakal mikir-mikirna acan saeutik-eutikna ge. Sing karunya maneh teh. Bapana lain iya itu tuh si dungkukna aing budak urang mah nu itu. Aing mana teh iya da badak sarua tuh. Aduh udah geninganan mak. Heeh, kamu boga budak teh mah euy. Aing ke gelo aing lieur pan aing ngurusna aing mah keur hiji-hijina teh. Atuh mah itu kan aya duit dinu itu bawa heula urang belikeun lah motor. Heuh hayu heueuh ya. Heeh. Dagoan heuh. Aing meuli motor, aing meuli motor. Hui. Ayo, ayo. Yo. Bapak mah jeung si emak tah kurang nyaah ka mana ah ka maneh tah tingali. Oh, tak kolot mah aing. Sok cobaan lah motorna ajaran lah. Cobaan kadinya aing teh layang motor aing teh boga Salah lah, salah lah. Salah salah untuk sia. Salah aing mah lain budak leutik. Orang kasih mah ka kolot awas. Goblok. Awas kutuk mah jadi bagong. Aing saya dikutuk sia. Jadi bancet ketang bagong malus. Bancet ku aing mah. Hah. Punten pengangguran. Kaneng toron penguin. Eh, jangan panggil aku toron penguin, paman. Naon atuh? Kudanil. Lain dibari. Kami tuh dia. Biasa we kieu nongkrong. Tapi naon atuh? Bisa ngadar emplot deui. Peak kuntu dinya teh. Oh, konsep. Bisa geuning ngadar emplot. Biasa atuh udah gigir ah. Coba ningali. Anjing. Halus. Kereta halus. Kereta halus kereta. Adan ari sia lain ngarome wae HP geura baralik ka masjid salat. Eh, balik ka mana dong? Dugem atuh anjing, dugem. Tapi bohong ketang bisa dihujat ku netizen lu salah. Salat Naon atuh dong. DJ, DJ atuh. DJ, wah, wah, aing DJ. Dugem anjing lain DJ. Ai sia. Salah anjing. Mana mah itu? Aing euy cita-cita teh imah teh hayang siga kieu euy. Yang jiga kieu. Heuh. Aku udah percuma imah jiga kieu mah pake ngaloco jang naon. Ngomong pake ngaloco. Bisa imah nu di dieu tah di tukang kos kieu imah kuk tuh maneh mah. Jadi VIP maneh tinggal tutupan ikut terpak kieu we. Dan beres aman. Helm baru bos. Helm baru bos. Lain kitu atuh, helm baru ka dieu. Tah kalau ini. Ini kudu langsung. Tah. Action. Helm baru bos. Oh sia nyeri atuh anjing. Helm baru bos. Tarik-tarik teuing euy. Sia ka dieu tuh tarik. Helm baru bos. Nyeri geus, ai sia geus. Nyeri bagong. Anjing geus.